Mimi ngaleos ka tukang dukarek nyician cai nyuguhan Inon dukarek barang gawe. Yakin ayeuna mah si Mimi teh teu pae. Ieu geuning buktina make boga imah di dieu, bisa kira resikna. Leuit bener aya di itu heueuh. Kumaha nyaritana aing hayang miharep ka manehna. Jeung kira-kira daekeun kitu lamun dicanung jadi nu ngora ku aing. Ari dikawin heueuh ti mana pikeun waragadna kawin. Moal hade mer ipekah ku irung onaman mah. Tapi keun perkara ipekah kitu bisa ikhtiar bisa nginyeum. Kan kumaha aing pribasaeun ka si Mimi ya. Inon ngagerendeng jero dadana make aya pikiran rek ngawin sagala. Teu kungsi sawatara menit ni Mimi mairan cai teh jeung opieunana kulub taleus padang. Kakang bolo di dieu mah kieu ye geuning. Abong kena patempatan sisi gunung, cek Nyi Mimi bari nuna cai 2 gelas jeung kulub taleus sapiri. Lah tong ngariweuhkeun teuing atuh Nyi Mimi da lain sasema atuh. Ngariweuhkeun naon Kang ukur cai? Tema Nyi Mimi gek diuk pahareup-hareup. Sok Kang dikeureuyeun lumayan lah taleus-taleus oge. Okna bari ngeserkeun piring di sisi dieusi ku kulub taleus. Ditampi atuh Nyai, cek Inon nyarita sakapeung hadap. Nya sok atuh Kang kadinya. Tema Nyi Mimi cek Inon kana gelas tuluy nginum bangun hanaang naker. Ongkoh leumpang sakitu jauhna ka tamah tengah poe. Geus lila buara di dieu teh Nyi Mimi. Inon kakara nyarita deui, tibasa kajadian saah we Kang. Asal nama dibawa kudu jadi bibi ka dieu teu kungsi lila nu jadi bibi ninggalkeun. Lain ku kitu aya kuleudeungan Nyi Mimi maka sebut jiwa awewe bari di imah teu boga batur pisan. Inon manghariwangkeun. Sieun kunaon Kang di dieu mah? Nya ge sisi gunung teu aya kasieun teu aya kakeueung. Sanajan dina sieuna ge atawa ngarasa keueungna. Rek menta dibaturan ka saha lamun kitu abdi boga salaki onaman mameureun abdi teh bisa paku kumaha. Nah atuh lain boga salaki ngara aya nu tanggung jawab. Aya nu ngurus pakaya, moal nya ngurus pakaya rek sosoranganan. Ceuk Inon setengah ngajojoan kana hate Nyi Mimi. Ah nya teh tukang boga salaki teh sok sieun teu nyaah teu bela ka diri abdi Kang. Eta ge ari aya nu miharep mah ngan hate abdi mah teu merean. Nyata kitu we sieun teu nyaah pokona mah. Nyi Mimi rada humandeuar. Kumaha lamun Akang diajar milu bubuara di dieu? Nu dimaksud rek bubuara di dieu teh sarerea Kang? Sarerea jeung saha Nyi Mimi teu puguh teuing. Nya jeung anak pamajikan, tema Nyi Mimi neuteu. Tah moal Akang we sorangan. Tema Inon bari mesem. Kawas nu lieur ari Akang kasebut boga kulawarga anak jeung pamajikan. Tapi rek mumara sorangan. Daripada arah pamajikan rek dicueuljeunkeun kitu. Karunya atuh Kang aya Kang boga maksud hayang hirup sosoranganan mah abdi mah teu ngidinan. Kajaba lamun jeung anak pamajikan keur abdi ngarasari atoh riung mungpulung di dieu. Bener ari karunya jeung nya nama kana jadi anak teh Mi. Nya kitu Mimi, lamun hade dicaritakeun mah Akang teh keur meujeuhna loba katugeunah hate. Abong kena hirup Akang dina waktu ieu eueuh tingalieun batur. Kasebut heureut pakeun pungsat bahan teh lain bobohongan. Kata mah Akang ngalumruk teu boga pakasaba naon-naon. Rajeun boga kapakaya satala pokeong ditinggal nu jadi bapak. Geus 2 usum ayeuna tara ka alapisan. Lain babasaan tani teh ukur daki we keur Akang mah. Inon rada ngageuri ngebrehkeun ka susah hate. Kurang-kurangna Akang mah teu inget kana istighfar mah duka kumaha. Kana pasti boga itikad goreng. Pokna deui tuluy tungkul. Keur meujeuhna loba katugeunah hate tina perkara nyaeta harita teh para mitra sadaya. Nu kitu atuh Nyi Mimi nanya deui. Jadi pangpangna tina perkara naon Kang? Nyi Mimi talete bari teu leupas tina paneuteuk. Ah nyaeta tuh bingungna teh nyaritakeunana Mi. Dicaritakeun saujratna teu pihadeun jeung moal tamat ku sajam 2 jam. Ngan pokona mah indung budak geus aya kana 4 kalina keukeuh menta diberesan. Samalah tadi ge meuni gejret menta diserenkeun kanu jadi kolotna. Ku Akang teh teu didenge nganjut Akang teh turun tuluy ini ti imah ngadoy ngajejentul sisi walungan. Jadi ka Akang nambah butak pipikiran. Mana makaya geus 2 usum ayeuna teu kaala pisan. Mana indungna budak ngagamreng we. Lamun teu inget kana ucapan istighfar mah boa tadi geus ngagejeburkeun maneh ka leuwih. Inon nyaritakeun perkara pamajikanana. Eta kunaon atuh Kang pamajikan Akang menta diserahkeun sagala. Nah Akang boga di pamajikan kanu sejen. Nyi Mimi talete, boga di pamajikan kumaha ari Nyi Mimi? Manasinakeun boga pamajikan teh cukup ku dongeng. Eta mah geus kitu we lumeh Akang dina waktu ieu keur teu boga pakasaban pisan.
rek dagang kuduku moda rekuli anu ngulikeun sedang nyiar pakulian zaman ayeuna sakieu hesena tong boroning pantar akang nu boga pangarti ukur sasarat SD cacakan nu sakola luhur ge loba keneh nu nganggur tadi mau bakat tingku pusing dititah balik we kan jadi kolotna pamajikan teh tuluy balik henteu Kang kateuing balik henteu nama nu kating aya keneh di imah sabab kaburu akang ngaleos eta hoream ngadengena lah komo lamun akang teu boga pakaya pisan cacakan sautak saeutik akang boga pakaya kitu buktina nu jadi pamajikan keukeuh menta diserenkeun kan nu jadi kolotna nu matak bi akang nyebutkeun hayang bubuara di dieu teh nyaeta kitu Nyi Mimi lamun teh mah itung-itung rek niiskeun pikir akang teh tempat-tempat nak kitu di mana we nah akang nyaung-nyaung di dieu cicing disarakan sorangan ge lah kieu karasana ongkos sieun akang kapoekan pikir heug mahalan jadi pamajikan tah kitu disangka ku abdi mah akang teh geus mangi kasenangan horeng kitu geuningnya eta kira-kira akang bakal betah kitu ngadon bubuara di dieu Nyi Mimi ngajojoan kana pamadegan Inon geura akang matong boroning di tempat nu kieu kasebut lembur gede loba tatangga sanajan tengah leuweung geledegan ge keun bae akang pokona mah senang hate perkara dahar-dahar kitu kumabehna we asa piraku jelema hirup teu mangidahareun onaman cenah eta Nyi Mimi ridho ka heurina di dieu ku akang syukur atuh teu ridho moal maksa ngan akang marek merdih sarta menta disadiakeun awi keur nyieun sasaungan ari kitu mah akang deket jeung Nyi Mimi bisa-bisa manguruskeun pakaya ngarah ulah muruhkeun teuing atuh ka batur cek Inon bener-bener manehna hayang bubuara salembur jeung Nyi Mimi kieu geranya Kang Inonnya lain abdi ngarasa karugian atawa mung kacicingan ku akang di dieu ngan anu dicegah teh caritaan batur bisa aya sangkaan goreng sabab antara akang jeung abdi teh teu boga pertalian naon-naon ngan saukur katalian babarayaan dume baheula pada leutik kurang babarengan diajar ngaji perkara pangabutuh jeung kahirupan akang insyaallah ku abdi dibantu seukeur diri akang jeung anu jadi kulawarga mah ngan abdi peupeujeuh ka akang omat 1000 kali nu jadi pamajikan akang goreng carek atawa manehna keukeuh bae mementa diberesan poma ulah digugu masing manehna maksa ge daek dengeh henteu entong sabab karunya ku budak rek kumaha nasibna jadi anak engkena tapi itu ge hampura lain abdi ngawarah ngojai kamari ngan abdi karunya ka akang lamun akang ngagugu kana caritan abdi kitu oge insyaallah jaga ninggeto akang moal burung papanggih jeung kasenangan hate atuh boga pakaya pasti ngadatangkeun hasil ulah-ulah akang katambahan deui pakayana sanunya ho kana pernasiban jelema kaduana poma akang ulah rek puncat peuncit samodel ka hayam atawa ka entog jeung sajabana nu kasebut ingon-ingon tong boroning luas puncat peuncit sanajan nyiksa sato haji ge ulah sabab sarota sato sarua makhluk pangeran da akang ge lamun aku abdi disiksa tong make terus dipaehan pasti moal daek meureun tah sakitu we ceuk abdi makan sakali deui perkara pamajikan ulah diserenkeun sing karunya pokona mah kanu jadi anak cek Nyi Mimi rada panjang lebar nyaritaan ka Inon atuleng Inon menang sawatara menit mangahuleng sirahna melengu kumaha Kang Inon kaharti Nyi Mimi nanya deui kaharti Nyi Mimi ngan eta atuh nu rek dipake ngabantu ka diri akang teh Nyi Mimi teh ngaharek ngabantu keur pimodaleun usaha atawa rek ngabantu ku jalan akang manguruskeun pakaya Nyi Mimi Inon malik tumanya bari neuteu lain ngabantu ku pimodaleun usaha atawa rek ngabantu ku perkara menta dipanguruskeun pakaya Kang dari soal pakaya mah abdi geus aya nu manggarapkeun ngan abdi rek mere hiji barang keur pibakeulin akang keulanya dagoan ku abdi rek dicokot heula tema Nyi Mimi tuluy ngoroyong asup ka kamarna nu teu sakumaha lila geus norojol deui tah ku ieu abdi ngabantuna kahirupan akang tepek tinggalian ku akang cek Nyi Mimi nu nabungkusan lamak hideung nu can katingali naon eusina ceg haritaku Inon dicokot sarta bungkus lamakna dibuka ana breh di jero bungkusan lamak teh bangsal aya meureun sasenokeun mah jeung kapas mintal sagede inung suku geuningi mah bangsal jeung kapas Nyi Mimi Inon siga nu heran nya bangsal jeung kapas tema Nyi Mimi neuteu ari panyeuna akang mah dibungkus ku lamak teh duit keur pimodaleun leuwih ti duit ieu mah Kang duit onaman mah keun aku leungit keun aku beak tapi mau bakal manyangkeun kahirupan akang kadangkala kahirupan batur ge eleh ku akang atuh keke ieu teh dikumahakeun kudu dibabawa ku akang lain kudu dibabawa ngan engke di mana akang datang ka panganyerkan ieu bangsa nu sakieu teh sabagian bungkus ku kapas geus meunang bungkus terus lelepkeun di tengah-tengah kotakan sawah akang saware awur-awurkeun di buruan imah sama merek unggah ka imah ieu
Abdi ngabubungah ieunya lain abdi ngabubungah ieunya rasakeun ku akang tangke ngan sakitu abdi mah ngabantu ka akang ngan sakali de omat abdi mah tadi ulah poho ulah rek pepencitan atawa ngakaya sato bisi akang hayang daging mah atawa rek salametan ka jeung tabatur we kaduanan jadi pamajikan ulah diserenkeun nya ulah diserahkeun tembah Nyi Mimi teu boleh sasahat nuhun atuh Nyi Mimi lah ku akang ditarimakeun kalauan muga-muga we sakumaha nu dicaritakeun bieu ku Nyi Mimi masing tina kanan kalauan sing ayang kanyataanna keur diri akang ayeuna mah ke akang tepung geus jeung Nyi Mimi nya ngopi geus bari di bahanan syarat pikeun kahirupan akang rek pamitan we akang ayeuna mah sabab bisi kaburitan teh di jalan sajabati kitu akang hampura tadi boga sangkaan Nyi Mimi geus mangot ka bocah tapi geuninganan kieu buktina aya keneh di kieuna inon satuluy nama pamitan rek balik malah menta dihampura sagala rupa ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Para mitra sadaya inon satuluyna pamitan rek balik malah menta dihampura sagala sami-sami abdi ge kudu dihampura ku akangnya heugu abdi didoakeun muga-muga akang pinangi jeung kasinugrahaan tembal Nyi Mimi jerut inon turun tuluy ngaleos limpang meninggal gedi gerurusuhan sabab sieun kaburitan di jalan tapi sajeroning keur lempang teh ari hatena magalecok dipikir-pikir aing teh dosa teu puguh-puguh ngadonyang ka si Mimi geus pae malah tadi waktu aing tepung jeung manehna hate aing make ngalenyap reuwas disangka si Mimi ngajung jurigan tapi geuning aya keneh di kieuna boga tempat sorangan pakaianna lega lamun baheula aing jadi kawin ka manehna wah kieu-kieu teuing hirup aing nya meureun keur dahar-dahar bae mah moal susah satadina mah ku aing aya pikiran rek dikawin sabab manehna lelengohan malah kalah kitu nyarek ulah nyerahkeun pamajikan aing tah geuning tah sia sarti teburung anu mikanya ka aing lamun aing senang mah piraku maneh teu milu senang teu burung kapakean mamatak ulah sok cerewet teuing da aing da moal ka cicing bae deuleu kituna teh gerentes hatena inon ngagerentes sanggeus deukeut ka urut tadi inon ngadoni sisi walungan ujug-ujug sirilik aya beurit bodas nyirilik dina jajalan meuni ampir rek ngagaris kana suku atuh inon reuwas beuh eta wawalak beurit bodas panghide jeung aing lamun seugaya ku aing disepak bener-bener adeuh sia jeung asa kakara aing naleuberit bodas moal rajana beurit mah kitu nu sok ngaruksak kana pare kitu eta mun badag kitu jiga segede kelenci kitu beurit bodas teh lain kita selalu jeung marmut aduh moal beurit siluman mah kitu lamun nya teh mah beurit siluman ulah ngaganggu ka aing mah lah sabab aing mah da lunta ti imah teh lain rek ngaganggu ka sia lain rek ngaganggu ka Andika tapi kaula mah tas nganyang ti urut babaturan kaula di Mimi jeung kaditu rek enit mah tong halangan jajalanan berarti ge bisi ngatincak inon nyarita sorangan bari mencerong kana beurit bodas anu keur ungas ingus dina jajalanan nah tu inon tas nyarita kitu kadenge sora anu ricit teh bari ting arungi ke maninga guru padang direret ka beulah kenca unjung-unjung berengbeng we inon lumpat meniti babaranting sabab gila jeung sieun ningali beurit bodas sakitu lobana ampir aya ratusna tapi beurit bodas geus eueuh mah beurit biasa ge ngadak-ngadak lusles laleungitan geus tepi ka sisi lembur reg inon ngaraneg ambekan ngahegap sakapeung bibiri gidigan sabab gila ningali beurit lobana keur harita inon sama mereka imah teh ngadonna ka papagah sapunten inget kana papagah ti Nyi Mimi kudu ngalelepkeun bangsal teh bungkusan kudu dibungkus ku kapas usiwal inon ngaluarkeun bungkusan tina pesa ka meja tuluy ngalaan bangsal
kalawan dibungkusku kapas. Jerut Inon turun karena kotakan ngalalpkeun bungkusan bangsa di tengah-tengah kotakan. Leos ini direk balik ka imah, datang kaburuan kabeneran eueuh sasaha. Inon ngawur-ngawur bangsa di buruan, kalacat unggah ka tepas. Nyurungkeun panto tapi panto pageuh sabab ditulakan ti jero. Ti, Sarti. Kamana jelema teh mun itu nemalan-nemalan acan? Ambekeun keneh kitu ka aing. Ma. Inon ngagero pamajikanana tuluy ngagegero indungna. Kabeneran indungna kerenyang. Saha? Maesa indungna Inon nanya ti jero bari nyirili. Kuring ma. Temal Inon kudu trak Maesa ngalaan tulak panto sarta dibuka. Kamana si Sarti mah digegero? Mun itu nemalan-nemalan acan? Keur hees kitu? Tanya Inon nanyakeun pamajikanana bari ka jero. Hees naon sidik si Sarti mah tadi ge ini ti beurang keneh dicarek ge teu beunang dihalangan. Temal Maesa budina alun. Init. Nya init. Init ka mana mah? Inon neuteup. Init ka balik ka kolotna. Balik. Aya kumaha mah? Inon rada ngahulang. Teu lila ti sabada maneh init nu matak cing atuh Inon. Ulah keras teuing kanu jadi pamajikan teh. Dabongan maneh usik bari nitah bae balik kanu jadi pamajikan. Ye. Cenah eta pamajikan maneh sok ngeceblek bae. Kudu asak jajohan nu sakampura we ongkohan pantes da si Sarti rek ngeceblek ge. Da memang maneh nu salahna eueuh pisan karajinan yangan pakasaban cara batur. Pagawean uncelang anclong pamajikan ngomong saeutik ditutunung. Kapan ari geus kieu rek kumaha pilakueun maneh budak dibawa tiluanana. Maesa rada ngagelendeng sedengkeun nu digelendeng na mah teu lemek teu nyareh malah meleng. Ari maneh tas di mana atuh? Pokna tuluy neuteup. Tas udah ridar we heug tepung jeung Nyi Mimi mah. Inon kakara nyarita. Kumaha? Pangdenge tepung jeung Nyi Mimi? Nya mah temal Inon pono. Nyi Mimi anak ceuna? Nya anak biuna keur leutik masuk barengan jeung kuring ngeri ngaji. Eta teh malah kungsi direremokeun kuring ge. Kapan Nyi Mimi anak ceuna mah baheula ge geus maot Inon. Basa caah teh ya. Maneh mah kasamaran sugan mah nya jelema digujurutkeun geus maot hirup deui onaman mah. Maesa teu percayaeun yen Nyi Mimi hirup keneh. Ugu kuring ge baranggok teh asa reuwas mah. Disangka ku kuring mah juri gatau ririwana. Lanceuk manehna mah cenah. Ieu da lain riwa cenah da manehna mah maot teh ka naon teh? Lain manehna nu maot ka bawa caah mah. Tapi lanceukna nu ngaran Cewarni. Samalah bieu kuring dibawa ka imah Nyi Mimi. Loh. Teu ti dieu teh ngan jauh ngaliwatan salemur. Di imah nam digerenah mah tari is jeung halegar atuh leutna ge gede pakaianna ge lega atuh. Teu percaya Mama Inon teu percaya kapan Nyi Warni teh baheula ge dibawa ngumara ku ieu kutoana ka Bandung. Maesa teu percaya Nyi Mimi hirup keneh. Kajen teuing teu percaya manaha. Da kuring mah memang apal kana rupa Nyi Mimi. Malah bege tas di imahna atuh. Cek Inon tuluy ngoloyong ka tepas. Ari maneh rek ka mana deui Inon? Rek ka tampian. Temal Inon turun. Kelanan geus di tampian teh angka ditu pamajikan maneh jeung barudakna heug ajakan balik. Maesa bangunnya aheuna keur kanu jadi minantu. Sedeng Inon teu nemalan-nemalan acan ngungkud we ungkug init katampian. Ngaso heula. Para mitra sadaya ampir wanci asar harita. Inon sanggeus balik ti cai disalin ku pakaian bersih. Nu maksudna rek neangan anakna jeung pamajikanana. Koloyon Inon kaluar bari nalikeun tali sarang ka bedog kana cangkengna. Kasampak Maesa indungna keur ngalong di tepas bari ngapleuk nyipa. Ma kuring nyusulan budak mah lah. Kagirang sugandaekeun dibawa balik. Inon bebeja heula ka Maesa indungna. Ujung ka ditu teang sida balik deui ka dieu jeung indungna. Tong budak wae nu diajak balik teh. Eta make mama bedog sagala kaos nu rek kaleuweung wae Inon. Saya naon-naon we di jalan atuh mah mangka geus nyedak ka burit teh. Kade lamun nyarita ngajakan balik ka pamajikan maneh sing leuleuy ngaradaekeun balik. Ulah sok harung gampung teuing atuh aing ngomong teh. Komo kitu di tempat nu jadi mitoha. Bisi mitoha maneh teu ngeunaheun. Heungkeuna jadi goreng jeung nu jadi mitoha. Cenah eta bisi mitoha maneh aya omongan rada teu merenah. Keun bae tong ieu digugu tong didenge. Urang mah biasa we sing leuleuy dabongan maneh mah kitu. Nu salahna nitah balik ka nu jadi pamajikan. Cek Maesa manghariwangkeun inggis Inon harung gampung caritaanana pokona mah sieun jadi kaributan jeung mitoha.
nya piraku deui da kuring boga pikiran atuh mah ongkohan rek ngajak riributan kan jadi mitoha tapi rek nyusulan barudak jeung indungna ieu atuh mah kuring rek ini heula jeung ka ditu kurang giru bisi ka magriban di jalan ongko inon karunya ka budak nu leutik bisa asup angin Maesah teu boleh sasahat jut inon turun tuluy ngaleos duka geus tepi ka mana harita inon ini ti imah anu maksudna marek nyusulan anak jeung pamajikanana harita sanggeus inon init Maesah ngagerendeng jeroeun dadana bari ngajanteng ditepas nanya kitu ceuk si inon papangi jeung Nyi Mimi da baheula ge geus gujrud atuh teu sirikna ilubur salembur rasa desa cenah Nyi Mimi maot ka bawa caah basa keur ngoret jeung indungna ari indungna mah salamet kaburu aya nu nulungan tapi teu kungsi sabulan indungna ge maot kalelebaan ku Nyi Mimi tapi ayeuna ceuk si inon aya kalawan nu maot ka bawa caah lanceukna ngaran Nyi Warni asa teu ngeunal aing mah teu kana omongan si inon teh da eta sok loba bohongna tibatan benerna lamun nyaho mah padumukan hayang nyaho ku aing rek dipaluru ngan ceuk si inon kahalangan ku salembur eta mah aya nu sarima ge sugan rupana jeung Nyi Mimi lantaran geus geger baheula ge Nyi Mimi geus maot ka bawa caah apaan kitu dina gerentos sate Maesah na ari geus ngagerentos kitu ujug-ujug torojol aya beurit bodas ngagilisir kana sukuna puguh Maesah ngacerit bari abrag-abragan ngarasa gila jeung sieun ningali aya beurit bodas meuni badag naker da puguh tatangana keur araya harita awewe lalaki ting torojol nyalampeurkeun sarta pada nanyakeun aya naon samalaya saurang lalaki geus tengah tubuh ungah katepas bari mamawa bedog samarukna aya jelema jahat rek nganiaya Maesah demi katelahna mangras aya naon ieu teh Esa aya bangsat pokna bari neuteup ka Maesah nu keur cimek blek diuk dina babalean malah make jeung bibiri jidigan sagala sakapeung ngareretan ka handap sedang beuit bodas mah tadi ge meuni sakiceup teu kanyahoan korolos meni badag teh cek Maesah ukur bisa nyebutkeun meuni badag naon meuni badag teh Esa aya wae ari maneh aya oray lain oray tapi meuni badag hampir segede bitis jeung camut-mut bodas meuni sawak urang mah Maesah tetep bibiri gidigan naon atuh meuni badag sagala teh segede bitis ok caritakeun nu balik atuh maneh masuk aya wae eta Mang Rasdi beurit bodas meuni segede bitis lain bohongan ngagilisir kana suku kuring disangka mah anak kucing dan ditempo ka handap horeng beurit bodas temal Maesah pok saurang lalaki tatanggana harita keneh nyarita marmot meureun bisa ngangkat tinggalina siga beurit tumeh marmot ge sarua jeung beurit marmot naon ari mana Edi sidik beurit da buntutna ge panjang marmot mah buntutna ge teu kitu teu panjang eta ka mana losna atuh Mang Rasdi nanyakeun deui hadinya tak katinggalin mah ku kuring asup ka kolong babalean ieu temal Maesah atuh Mang Rasdi jeung nu sejena ting tarengo narempo kana kolong babalean tapi eueuh naon-naon di kolong babalean oge lah maneh masuk ngagujrudkeun sagala rupa teh geuning eueuh naon-naon di kolong babalean oge ari lain itu mah tuh batu asahan tuh tong sok mah hariwangkeun batur Esa keur mah eukeur di urang keur harengheng loba paling ari si Inon jeung pamajikanna kamarana meuni tarisieun kieu puguh si Inon mah kakarajut pisan bieu nyaeta dititah nyusulan pamajikanana ka jeung barudak disusulan keur kamarana kitu Mang Rasdi talete eta cenah barudak teh hayang panggih jeung ninina temal Maesah ngabohong teu dicaritakeun yen Nyi Sarti minantuna balik ka kolotna panyana teh nyaraba ka kota disangka ku kuring mah Kang Inon teh keur ngalabeurit ka sawah boro kuring rek nyusul milu moro beurit nyan kuring malah paling gemes tah ka bobolak beurit teh naon beunang dipek-prek kuruna tuh man lah ilahi ngai ngomong teh sok janji calangap wae sia Edi lah Mang Rasdi mangga gegeureukeun dan nya tuh mang kuring mah lah sing demi sumpahna ge lamun meunang beurit rek dipek-prek kuluna teu kitu diteuk-teuk ke ieu heula cokorna di mana geus buntung diasupkeun kana hawu keun sina karasaeun bohongan mending ngaruksak pisan kana pepelakan teh geus puguh ngaruksak kana pare mah kana hui jeung sampo ge ngaruksak deui temal Edi bener-bener manehna gemeseun naker kana beurit teh da memang nya kacida ngaruksak ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso
Para mitra sadaya Edi bener-bener manehna gemesina keur kaburit da memang nyakat sidang ngaruksakna. Keun bae tong make aral subaha tong make dipake pusing sagala Edi. Sabab nu ruksak pepelakan ge lain urang bae sarerea pada ruksak. Pari geus dua usum ayeuna teu ka aral lapisan. Sadaja dipake keheul ge da geus kitu buktina atuh. Lah dilekekan ku kuring nyaan. Bieu ge lamun katingali mah ceuk biasa aya beurit. Beurit bodas ditekuk ku urang menyaan lah. Nya kalau cucungik teh si monyong teh. Oh, kumasia we lah masih ngarek dipanggang oge. Yo heuy, esa. Mangras di siganu keheul ka Edi. Jerut turun tuluy ngaleos balik we malah panmitra. Samalah Edi teu lila ngaleos balik sewang-sewangan. Sanggeus beurit bodas mah eueuh ka Karama Esah daek turun tina babalean tuluy ka jero. Samalah kebat ka dapur nutupkeun tidak nu bolongor keneh. Caturkeun Inon kakara tepi ka imah mitohana kabeneran mitohana nu lalaki katelah Mang Atma nyampah keur ngadaweung di tepas kalaecat Inon ungah kalawananya leuwih ti heula. Bah cager bah pokna. We cager mah patak bisa cungalik oge rek ka mana sia si laing. Ceuk bah ada Mang Anta. Mang Atma nyarita asa dariana keur semu keheul. Nah jabah ari inung barudak aya ka dieu. Nah rek naon perlu da sia ka dieu. Rek nyusulan we sina balik deui jeung barudak tema Inon gek dieu. Kate teu ari disusulan ge sia. Geus we teu kudu disusulan deui ari ka jelema geus diusir mah ku ilaing. Malah ya halusna si laing ngarag-ragkeun kecap ka dewek deuleu. Ngarag-ragkeun kecap kumaha ri Abah? Inon netep siga nu heran. Oh nyerenkeun si Sarti ka dewek kesebut papana. Baheula lagi si Sarti dipentak udah ka dewek. Oh krek nyerenkeun si laing teh ayeuna geus sok ka dinya. Indek nyerenkeun bah kuring ka dieu teh nyetrek nyusulan pamajikan jeung barudak teh mal Inon leuleuy. Padahal teh nama teu keunah ngadenge omongan nu jadi mitoha dari anaker. Yo Inon cing dewek rek nanya ka ilaing. Ari ilaing teh eling teu ha? Cing sok dewek rek nanya. Aduh nu mata kuring ka dieu gaya maksud nyusulan pamajikan jeung barudak teh. Netelakeun kuring eling bah. Lamun teh eling mah nya kuring nyusul-nyusulan kitu atuh. Teh mal Inon beungeut narada bareureum. Yo Inon, lamun si laing bener-bener ngarumasakeun jadi jelema eling. Sing bae gatuh ngomong teh ulah jang dicalangap sia. Ulah jang dipelenung we asa ngeunah diri keur diri sorangan. Padahal paduli teuing batur. Ngeunah teu ngeunah eon sia. Geus sabaraha kali si laing ngajujurung balik ka anak dewek. Lamun kitu teh mah geus nista maja utama. Nu hartina mah lain sakali dua kali sia. Sakira-kira si laing geus teu kaduga maraba nu jadi anak jeung anak pamajikan. Matak naon sarenkeun ku ilaing sia kanu jadi kolotna. Da si Sarti teh lain kaluar tina beulahan batu. Bogoh inung bapana bari hirup keneh. Dikira dewek rek ngarasa karugian ka cicingan deui kudu jadi anak jeung incu. Moal euy moal ngarasa karugian keur ngaran si Atma mah. Kuateun keneh maraban bari nage. Sadajan dewek kasebut eueuh kagabdeg oge. Ai dihina-hina teuing mah ku sia. Baheula dewek jeung inungna si Sarti teu ninitah atawa maksa yen si laing kudu dikawin. Kawin ka anak dewek. Sabab kolot mah tadi ge nyarek moal nita moal. Gumantung kana kasuka jenisna masing-masing. Kan ulah kitu carana ari si laing ngakukeun jelema eling mah. Make jeung aya basa jor bejakeun ka bubuyut sia sagala kalau jadi pamajikan teh. Kapan basa kitu teh lain keur ucapkeun jelema hidang pikiranana. Tapi keur jelema nu teh eling. Dume eta meureun dewek geus aki-aki kieu aya paribasa sakepeul jeung bajuna. Moal sieun keur si Atma mah sia. Asal kana jalan pibenereun sia. Sok rek kumaha pikarepeun sia. Maksud si lain ka dieu teh geura